Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke Jogja bawa salam, ke Cianjur bawa jamur. Mugia nu tadi jarawab salam dipaparin panjang umur. Ya Robbal, ke Jogja bawa salam sambil lewat beli ketupat. Mugia nu tadi jarawab salam pada sehat walafiat. Ya Robbal, ka Jogja bawa salam mawa kentang ka Cipanas. Mugia nu tadi jarawab salam lamun baroga hutang geura lalunas. Beuh, kenceng amat. Boga hutang kitu Ibu. Wajah-wajah hutang. Memang temai dok bah tadi mana nurusak rada rajin ngahutang mah ibu-ibu di ditu di dia mah mohon moal beda sebab survei membuktikan di ditu mah eta tukang kredit tinu mulai 1000 sapoe 5000 sapoe 10000 sapoe sok dihutangana ku ibu. Bahkan eta ibu-ibu lamun ngahutang leutik kitu di ditu mah sok tara bebeja ka salakina. Sarua. Naon alasanana lah cenah leutik ieu horeng si mana horeng eta hutang sanajan bari jeung leutik lila-lila ngagede. Begitu hutang na geus gede ibu-ibu riut teu bisa mayar hutang karak bebeja kasa. Akhirna eta hutang dibayaran ku duit ku salaki kumaneh nu ngahutang salaki pake mayar hutang pemajikan cekekeun. Coba lamun nyarios pikiran heul ulah asal calang jadi akhirna eta hutang dibayaran ku duit akhirna eta hutang dibayaran ku nu mayarana. Tah gitu pikiran heul ulah asal calang memang teu maidok bah awewe mah kadang-kadang teu di mana sok asal calang bae maklum kan namina ge kaum hawa sok hawa calangap ari bapa-bapa mah kaum adam mingkem. Maka kadang-kadang ibu-ibu mah asal calangap bae. Ku pedah eta bae ge aya nu maot pe Sabtu haju bae calangapan. Boh, budak maot na pe Sabtu. Mangkaning nu maot pe Sabtu masuk aya nu nuturkeun cenah. Atuh teh pikiran heula nu maot poe nanaon ge pasti aya nu nuturkeun bener teu. Sebab eueuh bejana nu maot dempang sorangan ka kuburan. Pasti aya nu ngagotong aya nu nuturkeun. Haju kadang-kadang geus teu dipikiran deui ulah beroning ucapan pagawean geus teu dipikiran. Begitu aya jenazah disolatkeun di masjid, digotong dibawa ka kuburan, ku pedah lewat ka hareupeun imahna, ibu-ibu ting beretek ka jero imah. Sugan teh marek nyokot Yasin, nyokot Quran, ilu ngajikeun horeng lain manehna mah. Neangan gayung. Geus meunang gayung siukeun kana cai, geus meunang cai banjur ka jalan ka lewatan ku jenazah bari ngomong, ulah saajak-ajakna. Atuh bari nasaha nu ngajakan. Uih, makana pikiran heul. Melak salam sisi cai melak jati tengah leuweung uluk salamna rek diulang sakali deui bisi tadi aya ibu-ibu nu keur ngalaweung. Ngeun wayahna daun awi daun gedang ngalana dipartikan manawi masih harudang cobi jawab salamna rada tarikan. Siap ibu-ibu? Masih kuat? Semangat. Memang kiai ahli surga mah calon ahli surga cirina. Jadi kana ngaji selalu semangat. Tidak ada kata lemper, cangkel, pegel jeung sajabana. Ieu ciri-ciri ahli. Ibu-ibu cangkel teu, Bu? Karek-gerek di alam ahli surga turun drastis. Jadi ahli surga mah moal ngarasa cangkel, moal ngarasa pegel, moal ngarasa lemper. Ayo cangkel teh. Oh, ahli surga. Pegel teh. Ciri-ciri ahli surga ieu. Lemper teh. So, hah?
Lemper tuh, Bu. Iya lemper, no ya. Oh, untuk tuh luar biasa. Aduh, ente ya ciri-ciri ahli surga ya. Kan jika na iya lo bana cacahan abdi bangi aina kiai lo bata asup ya. Naon sebabna? Sebab tadi ditanya lemper itu aya nu henteu. Pegel henteu, cangkel henteu. Berarti ya abdi cacahan wangi ayeuna ieu dihareupeun jalma-jalma nu geus eueuh rarasaan. Bukti nama elek esek. Ya Allah. Soklah melak salam sisi cai melak jati tengah leuweung uluk salamna rek diulang sakali deui. Bisi tadi aya ibu-ibu nu keur ngalaweungeun wayahna daun awi daun gedang. Ngalana diperhatikan manawi masih harudang cobi jawab salamna rada tarikan. Jalan-jalan ke beras tagi, mampir sebentar di rumah Waigi. Ibu-ibu yang tidak jawab salam saya nanti saya doakan mudah-mudahan suaminya nikah lagi. Haji surah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun ieu budak juga nama ikhlas 100%. Lamun ibu-ibu 50-50 antara ikhlas jeung sieun. Bisi kawin ikhlasnya punya. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-mar'u ma'a man ahabba. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kapayunan para alimil ulama, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, hapunten tetiasa disebatan namina satu persatu, tapi insyaallah tengirangan rasa hormat pribados. Oke, insyaallah sadayana parantos kenging kamulyaan ti Allah. Terupa mudah-mudahan sadayana ditambih-tambih kemuliaan ku Gusti Allah. Amin. Oke, urang doakeun ku kabehan ibu-ibu siap ngaminan. Siap ngaminan, Bu. Ikhlas ngaminanna. Mudah-mudahan anu ilung ngaminan sing dipanjangkeun umur bari barokah. Amin. Ieu urang doakeun ku kabehan mudah-mudahan ieu para alimil ulama, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat anu aya di kampung urang, di lingkungan urang, terlebih anu hadir dina wengi ayeuna, ya Allah, mudah-mudahan maratana dipaparin umur panjang bari barokah. Amin. Sing ditambih berkah milik rizkina, ditambih-tambih manfaat ilmuna, ditambih-tambih istrina. Satu jubu. Kunaon tadi aya nu amin? Kacaletot. Oh, kacaletot. Abdi mah karak mangih di dieu aya amin kacaletot. Keun nu terakhir mah nyambungnya urang doana pending heula jalaban nu teu setuju. Adapun tadi aya nu amin kacaletot tamah. Aya naon ieu para? Nu penting urang doakeun ku kabehan mudah-mudahan ieu para alimil ulama, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, ya Allah, mudah-mudahan marantana dipaparin putra putri anu soleh tur solehah. Amin. Anu tiasa neraskeun kana perjuanganna. Amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Anu kupribados dipihormat aparatur pemerintahan sipil maupun militer, bil khusus Pak Kapolsek. Alhamdulillah tadi tos ngobrol sareng Pak Kapolsek aya, alhamdulillah. Pak Dan Ramil, aya Pak Dan Ramil yang mewakili mun kiai ayanya, alhamdulillah. Pak Lurah, aya Pak Camat, di mana? Oh, wakil. Pak RW, aya Pak RT. Pak RT mah sok aya bae kiai. Biasana di saat satu acara eta para pejabat eueuh nu hadir hebat, RT mah sok aya bae. Alhamdulillah. Makana Bu, sakali-kali urang doakeun ta Pak RT. Sebab jadi RT berat kiai horenganan. Emang Ustadz pernah jadi RT? Memang abdi can pernah jadi RT, ngeun abdi pernah ngalaman jadi anak RT. Serius ini. Jadi almarhum pun bapak kapungkur pernah jadi RT.
Eta jadi RT duka ayeuna namanya kampung kurma berat. Naon beratna? Bersentuhan langsung jeung masyarakat, gawe berat, gaji leutik, kadang-kadang telat turunna. Dipaidoan mah sok ku masyarakat heueuh ngan ka dipaidoan bae. Kadang-kadang eta di ditu mah lamun teu meunang BLT sok nyalahkeun sarua. Teu meunang PKH nyalahkeun sarua bae di dieu teh. Kadang-kadang di hiji lembur sok aya anu pasea, eta sok buru-buru ngagero RT, padahal RT teu pasea. RT mah henteu pa anjay. Ibu-ibu kana rauh. Kadang oge di hiji lembur sok aya nu kapalingan, eta sok buru-buru ngagero RT, padahal RT teu maling, padahal RT selebew. Luar biasa ibu-ibu di dieu nya, semangat luar biasa. Kadang oge di hiji lembur sok aya parabola, parawan bolong di heula. Eta sok buru-buru ngagero RT, padahal RT teu nyolok, padahal RT astagfirullah. Wah, ieu budak. Mudah-mudahan pamimpin-pamimpin urang, pajabat urang kabeh anu dijadikeun pamimpin anu amanah ku Gusti Allah, amin. Ya Robbal. Anu kupribados dipihormat, dibanggai, dihargai, dicintai nyata segenap para panitia peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dalam hal ini mengambil tema kepemimpinan Nabi dalam perspektif modern dan era digitalisasi. Edas. Kumah ngabahas lah kiai. Luar biasa. Kusrah nu penting mah mudah-mudahan segala perjuangan para panitia, tenaga, pikiran oge anu sanesna sing ditampi ku Allah dijantenkeun amal ibadah anu saleh dibalas kalayan pahala anu berlipat ganda. Amin. Anu kupribados dipihormat, bapak-bapak, ibu-ibu, pamuda-pamudi, santriawan, santriawati, karyawan-karyawati anu ngarasa jadi anak parawan besti, awas kudu hati-hati. Ulah sok loba teuing mojok di sisi bisi dicapruk lalaki. Sebab lalaki zaman kiwari ieu teu saeutik nu kalakuanna jiga meong sisi. Bahkan nu jadi khawatir korbanna seseueurna kaum istri. Maka tong aneh mun zaman kiwari seueur istri kasupkeun kana kategori salawe 25 es cendol di kalapaan, awewe zaman ayeuna beuteung jendol eueuh bapaan. Nauzubillah min aya nu kitu di dieu. Oh, di dia mah kiai. Allah nu ngaku. Tapi memang saya yakin dan percaya urang dieu mah awena sarolehah kabeh. Amin. Oh, Ustaz bisa ngayakinkeun urang dia awena sarolehah pan katingali kiai tuh pada marake tiung ayeuna mah kabeh. Atuh ayeuna tadi kiai. Ayeuna teuing isuk mah. Bua mah ulah nungguan isuk beres. Muludan balik ka imahna panggeulana dibuka disabetkeun naon? Oh, kompak. Ditanya ku salakina mana kunaon eta tiung meun sabetkeun bae naon jawabanna hareud bayeung paran hareudang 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 panas tadi ajak edan mah hariru. Aduh kudu diajak edan. Allah ya Rabbana ya Karim, mudah-mudahan sadana dipanjangkan umur bari barokah, amin ya Rabbal alamin. Puji syukur urang panjatkeun ka zat Allah nu maha luhur tur maha ghafur anu nikmatna teu tiasa kaukur anu mana alhamdulillah berkat nikmat karunia Allah urang tiasa kempel ngareketkeun tali silaturahim. Mudah-mudahan silaturahim urang jadi wasilah urang kabeh dipanjangkeun umur bari barokah, dijabarkeun rezeki kanggo bekal ibadah ka Gusti Allah, amin ya Rabbal. Salawat kali salam mugia senantiasa dilimpahkan ke junjungan orang sadaya wasana habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam ika sadaya keluargina para sahabatna tekantun ka urang salaku umatna, amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu sata can diteraskeun kenalan heula entong ya. Kenalan mak. Oh, ini ngajak kenalan.
Laju nama besti eueuh nu ngajak kenal ka jeung nini geus kayaknya. Tidak ada rotan akar pun jadi. Nepangkeun mah nami abdi Aang Kurnaedi. Saha? Kunaon disebut Ustad Ceplak dahar bae. Biasana memeh naek ge geus sok bere dahar heula. Imang ke bae cenanya. Geus turun ke. Nami Aang Kurnaedi, alamat komplek BTN P Pabri Bojong Leles RT 03 RW 06 Desa Bojong Leles Kecamatan Cibadak Kabupaten Lebak Rangkas Bitung Banten Indonesia. Nomor WA 087-27-47-879. Gancang teuing 08 besti naksir di kana. Eneng tulis neng. Bujangan di dieu maneh. Nomor WA 087-27-47-879. Aku ping pamajikan geus opat. Keheula ulah geura surak can anggeus ngomongna. Pamajikan geus opat anakna. Heueuh makana kupingkeun heula haju weuy bae. Pamajikan geus opat anak. Pamajikan nama karak hiji. Karak yang pamajikan mah bah cukup hiji baik. Kenapa? Pertama saya tipe laki-laki setia. Anjay. Yang kedua, Kiai hapunten istri abdi komo bulan mulud di samping berkah berkah. Kumaha teu berkah pamajikan berang peuting ngadaharan bakakak hayam kampung baik. Eta palamun mantas cacahan kieu biasana ku panitia karak genep masuk di bekelan beta bakakak. Biasana di batur mah kitu. Atau di dia tuh biasa mah atuh. Tah eta kasepuhan. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Ya ibu-ibu ebe nunggu sapan beuteung ge ieu. Aing cenah amit-amit boga anak doang eta. Mani hideung-hideung teuing. Tapi tenang jomblowan, Mang Sandri ulah sian ku hideung. Awewe ayeuna mah teu nempo putih, teu nempo hideung, bener teu, Bu? Nu penting boga tuh. Salakina rek ngadaplok bae di jero imah kajen anu penting boga tuh ka kuping. Salakina gawe di jauh teu balik-balik los anu penting nyiriman tuh. Makana salaki ayeuna mah teu penting-penting amat nu penting mah astagfirullah. Parah. Sok Bu, jangan ada dusta di antara kita. Saya kasih dua pilihan. Ibu mendingan keneh ka pasar sorangan mawa duit, apa mending ka pasar jeung salaki teu mawa duit? Milih duit daripada salaki. Makana Kiai ieu sabenerna pan pamajikan abdi di imah awewe. Ayeuna. Pamajikan abdi di imah awewe prinsipna sama doang kieu. Makana katempona doang ieu abdi keur ceramah ge padahal mah keur neangan. Astagfirullahalazim. Tok bola amat. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Jeung nu hideung mah eta horengan anu geus eta pamajikan kadang-kadang sok ngingetan ieu. Sanajan ha ha he ha ha he ngaji ieu. Bisa anu ngorobok ke. Yai irah ngaji na ngaji ieu. Sanajan bari ha ha he ha ha he. Hideung mah horeng kadang-kadang eta sok ngingetan ka pamajikan. Kadang-kadang urang pan Hollywood tarur acara kieu. Kamari geuti kamari geus dibelan bae peuting-peuting ku Kiai. Ulah poho isuk. Tadi geus dibelan bae pan nya. Di situ datang temai do panitia mah ringrang. Aju pan kadang Hollywood turun ti imah Bu boro-boro eta doang batur cipika-cipiki ka pamajikan. Cium tangan ge henteu. Ya ku Hollywood. Ngeun alhamdulillah berkah hideungna kulit salaki eta pamajikan inget langsung pan ngagorowok ti imah. Papa. Asik. Edan cenah. Ibu dakwan ieu edan cenah. Ya Allah. Atuh abdi pan langsung ngalieuk, ada apa mama? Aya naon? Emang Ustaz teu benang papah mama? Sok kitu ya urang mah nya batur papah mama mah nu riweuh pan. Eleh dia. Papah mama sagala macam puku aing nyaho dia ngalpay meulian genjer bae. Urusan jeung genjer. Kumaha urang nu rumah tangga bener teu? Begitu papah abdi ngalieuk, ada apa mama?
Cik pamajikan Hajar Aswad, Pak Hajar Aswad. Balik deui teh, Kiai. Bikin pandangan mah ulah cipika-cipikinya. Kiai itu ditu geus ngaran kebelan bae, cium tangan bae buru-buru soalna. Langsung dipasihkeun mohon, Pak. Bikin pandangan kenyot ku pamajikan. Ulah cengar-cengir. Eta cek dina kitab Adabul Mar'ah ngaji. Cek dina kitab Adabul Mar'ah ketika seorang istri nyium pipi salaki, nyium kening salaki, nyium tangan salaki, sarua jeung pahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Komo lamun hideung mah salakina mirip Hajar Aswad. Heh lamun kudu ka Mekah Bu, ongkosna mahal bener teh. Nungguna lila. Datang ka Mekah can puguh ibu bisa nyium Hajar Aswad. Tapi di imah ibu bisa sasebeuhna nyuman Hajar Aswad. Makanan kebalik di dia ulah congar cengir. Yang pertama diamalkan cecer tah Hajar Aswad. Saya tanda cecengiran belah ditu. Panitia. Cecer teh, mak cecer. Palingan geus salaki gogorowokan. Budak geratangkeun kiai. Ya masya beres muludan kasurupan. Aiku tilok. Makana alhamdulillah lamun ningali keterangan dina kitab Adabul Mar'ah awewe mah ka surgana babari alhamdulillah. Ka neraka ge babari. Ka surga babari ka neraka. Beda jeung bapa-bapa, lamun bapa-bapa ka surga hararese ka neraka babari. Untung saha? Untung awewe. Awewe mah kumaha teu babari ka surga, ternyata lamun ningal dina kitab Adabul Mar'ah ibu nyuguhan cai sagelas ka salaki pahalana sarua jeung sodakoh ka 40 pakir miskin. Subhanallah, bayangkeun ku ibu sagelas 40 pakir, 2 gelas 80, 3 gelas 120, makana mulai isuk nyuguhan salaki ulah make gelas langsung jeung galon-galona. Luar biasa ibu-ibu. Ibu sare gigir salaki henteuna naonan sare doang pagigir-gigir. Eta sarua jeung sare pahalana sarua jeung sare gigirin Ka'bah. Komo lamun hideung salakina mirip Ka'bah. Masya Allah. Luar biasa ibu-ibu. Loba pipa halaun. Ibu ngaminyakan salaki. Osok teu ngaminyakan salaki. Tara. Wajah pimoalin ya. Ibu lah tanya ke isuk. Pak rekamana? Deka sawah kedeng aya naon kudang kedeng aya oleh-oleh muludan horeng ibu ka kamar nyokot minyak semprot ku ibu salaki rek ka sawah ulah cungar cengir eta kitu doang pahalana sarua jeung sodakoh ka 40 pakir miskin alhamdulillah ngaji sanajan cungar cengir teu bener teh. Eta nu leutik itu kadang-kadang disepelekeun. Haju ibu osok ngaminyakeun salaki tara. Oh sarua kitu mah. Emang geus kiai nya eta ngaminyakeun salaki jang jauheun. Kadang-kadang minyakna bea ku kumanehna pa. Komo eta lamrok undangan bah nya? Bau lamrok undangan make baju panehna mah lamun teu dia putih ka handap kudu putih. Geus juga pocong bae. Luhur koneng handap koneng beres make baju geus butak gitek bae pa. Dina kaca kurang puas di selfie ke bujur-bujur otw kondangan bang. Pipi mandi putihan kurang medok di konengan tidinya langsung nyokot minyak rek undangan tapi ne. Langsung semprot awak nakabe beak sabotol rek undangan bagian berek HS jeung salakina alah pake baju daster geus belewel teh bari jeung pinuh ku tai reungit tempo panina beuheung geus nyengleh di polototan ku salakina make kutang hideung teh mana leungeun ka tuhu bau 888 leungeun kencak bau tarason beuteun bau minyak kayu putih tonggeng nado tonggeng nado di baborehan jeung bawang beureum atuh eta salaki ngadeukeutan pamajikan datang ka Cimataan atuh lain terharu panas kabeh ieu aya nu seungit pipina doang
Eta ge kaletak saeutik pahit. Cek salakina pan mamah pahit sopel papah. Bapak-bapak tinggal nyengir. Padahal kiai ieu lamun ditelusuri kasalahan aya di salaki kana. Bener teu, Bu? Heeh, panulungguna mah eta salaki teh di mana teh di mana pamajikan geulis hayang, bener teu? Menor hayang, glowing hayang tapi di modalan hen akur. Oh, dipangmeunang. Jujur, ibu pernah tadi bere duit jeung meuli wedak? Astagfirullahaladzim. Aye jeung meuli tarigu? Dibere, berarti mulai isuk ibu sawedakna ku tarigu bae. Hayang nyahona crispy-crispy tapi. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, urang kempal dina wengi ayeuna dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Eta Nabi Muhammad lahir poe naon? Senin tanggal sabaraha? 12 bulan naon? Rabiul Awal disebut tahun. Kenapa disebut tahun gajah? Enggak tahu. Besti, kenapa disebut tahun gajah? Karena perang gajah. Oh, karena perang gajah. Jadi gajah nagarlut. Mawa golok, mawa pistol. Aduh. Kenapa disebut tahun gajah? Perang gajah di Sarawa. Oh. Kenapa disebut tahun gajah? Karena pada tahun itu terjadi penyerangan Ka'bah dipimpin oleh Abraha berkendaraan. Lalu berhasilkah Abraha dan pasukannya menghancurkan Ka'bah? Oh tidak, karena Allah halau mereka. Dengan cara apa? Wa arsala alaihim toiron tarmihim bihijarotim ming faja'alahum ka'asbim makul. Allah utus burung yang berbondong-bondong yang membawa batu dari tanah liat yang berapi, dilempar-lemparkan oleh burung itu, batu-batunya itu ke siapa? Ke Abraha dan pasukannya. Akhirnya Abraha pasukannya semuanya seperti daun yang dimakan oleh ulat. Akhirna kabeh mod. Alhamdulillah. Kok kasar amat modar ya? Ya iyalah, ke Abraha mah kudu modar, lamun urang mah maut. Ibu-ibu bakal maut. Bapak-bapak bakal. Kullu nafsin dzaiqatul. Setiap yang bernyawa pasti akan ngeun bedana aya nu ti heula aya nu pandeuri. Boleh jadi awewe ti heula, bener teu? Lalaki pandeuri, bener teu? Atau sabalikna, lalaki pandeuri awewe ti heula. Hah? Oh sarua bae. Aduh iya awewe hayang teh lah hayang paneuri. Hayang paneuri cenah kiai. Ieu urang doa kudu kabehan ieu. Ternyata urang dieu bah kasepuhna punten aya nu maotna hayang paneuri. Urang ulah korat-korat tu aminan ku kabehan doakeun ku urang ya Allah. Ternyata ieu urang dieu awewe maotna cenah aya nu hayang paneuri, mudah-mudahan maotna sing paneuri. Amin. Batur mangeus maot kabeh saalam dunya mehna mah congelik bae sorangan. Daek. Alim deui. Ya Allah ya Rabban, bakana pikiran heula. Nabi Muhammad lahir poe Senin tanggal 12 Rabiul Awal disebut tahun gajah. Lahir tina rahim Ibunda Siti Aminah, ayahna Said Abdullah, kakena Abdul, ninina. Meneng sekaligus. Berapa kali ibu muludan? Pohodenya soalnya setahun sekali kiai. Jadi nini Kangjeng Nabi namina saha? Hayo buka Google. Namina Fatimah binti Amr atau Fatimah binti Amru. Apal? Oh, bulut. Kangjeng Nabi gaduh putra 7, 3 lalaki, 4. Sok dinyanyikeun ku budak teh nya. Kumaha nyanyina? Putra-putri Nabi ada yang 3 laki 4 perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Ruqayyah, Umi Kulsum. Nah eta maka nama nyanyi manuk itu deket anak orangnya jadi pembelajaran bikin anak.
Iya Mang Gusman ini tengah poe mantasnya puan teh. Eta sapu dijieun gitar kumaha bari gogorowokan. Sudah 3 bulan ku hamil duluan. Gara-gara pacaran sering gelap-gelapan atunya naon makolot. Tekira-kiranya panas poe gogorowokan. Nu kitu tanyanyi mata supaya manfaat. Jadi ilmu pikeun anak urang jadi apal kitu. Imang nyanyi tepugu, tak kau mau lamun bari ngasuh anak teh nya, tak nu kitu tak. Kau mau maca salawat mah, kembang paku, kembang kopi, kembang mayang naayakan. Lamun ngaku cinta ka Nabi, lobakeun salawatan. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Lamun cinta kana hiji perkara, kudu loba nyebutkeunana. Cinta ka Kangjeng Nabi, kudu loba nyebutkeun Kangjeng Nabi. Ku cara naon? Loba maca salawat. Bari ngasuh anak leutik tadi gendeng kurang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Itu tak ngasuh anak. Imapan lain. Ya tadi abdi mah talah mengagendong anak kalah. Ning nah ningkung. Anak caa iu. Hei anak caa cenak kiai. Kumaneh anu ngalahirkeun. Kumaneh nu nyusuan. Make nanya anak caa iu. Untung eta orok ngacan bisa ngomong. Lamun geus bisa ngomong orok ngajak orok mah anak cia. Ulah hahahi, mending maca salawat. Oh, bari masak bisa maca salawat tuh. Sallallahu ala nyayur sop ibu-ibu. Sallallahu ala Muhammad. Yakin eta sayur sop bakal sedep nu penting pas bumbuna. Lobakeun maca salawat. I abdi mendakan bahkan dina kitab I'anatut Thalibin juz awal barisan kagen halaman kagenep barisan kagenep di handap tengahna. Di dinya aya hadis Kangjeng Rasul, ceuk Kangjeng Rasul, akthiru minas salati alayya. Perbanyak ku anjeun kabeh maca salawat ka kaula. Naon sebabna? Fa innaha nurun fil qabri. Sebab loba maca salawat keur waktu hirup bakal jadi cahaya engke di jero kubur. Wa nurun ala sirati bakal jadi cahaya ketika menyeberangi sirat. Wa nurun fil jannati bakal jadi cahaya di surgana Allah Subhanahu. Ulah ngeunah-ngeunah mah ayeuna mah urang ngeunah ti berang caang peuting oge kunaon ku lampu ke di kuburan mah poek mongkleng buta rajin percaya tadi kuburan poek di situ percaya geura ngubur maneh percayanya maka na punten kasepuhan aya nyanyi sakedik bener cek ka Haji Roma Irama eta ka Haji pernah ngomong kieu cek ka Haji kalau saat ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya cengkok negara hati tetapi dia ya tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman terputuslah pergaulan terbujurlah sendirian diri terbungkus kain kafan doang japati bae dikeprokan jadi di kuburan teh poek nu nyaangan diantarana maca salawat. Makana manusia yang paling utama bagiku kata Nabi di hari kiamat nanti adalah orang-orang yang banyak membaca sholawat kepadaku. Maka perbanyak baca sholawat insya kembang paku, kembang kopi, kembang mayang naayakan lamun ngaku cintakan Nabi lobakeun sholawat tahan yang hebat kiai maca sholawat banyak maka lagu nanam dia bisa baik bener tuh maka lagu Sunda bisa sok kiai maca sholawat maka lagu Sunda coba ulah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah tuh, maka lagam sun kumaha sundana
Akang Haji sorban sok akurkeun. Akang Haji sorban palit, palit nama kacai letik. Akang Haji kunaon cerik, cerik nama kasepuhan amplop na letik. Tenang, tenang. Abdi mah dongkap di sibadak kadieu teu niat jangan amplop itu. Baduk di imah amplop. Heh, usina usina. Usina ke daun macungna. Oh. Abdi mah ku kiai itu ditelepon, batur mah datang, kaditu imah henteu imah lewat telepon doang kayaknya. Ai ka guru mah nurut besin kawalat soalna. Alhamdulillah cenah aya muludan hayang diisi ku pangaosan. Abdi semangat ka dieu karena ngaos mah nu kahiji ngagugurkeun kawajiban. Alhamdulillah. Nu kadua barokah silaturahmi ceuk Kanjeng Nabi ngamatakeun dipanjangkeun tur digampangkeun rizki makana mudah-mudahan barokah bisa silaturahmi jeung urang dieu abdi jadi loba dulur duit be duit jadi loba dulur pangaruh paneuh geus loba dulur mah mudah-mudahan engke balikna dibekelan doa astagfirullahaladzim jeung ya Allah ya Rabbana ya Karim. Terus ibu terus. Jadi lobakeun maca salaw insya Ustad, eta Kanjeng Nabi lahirna di mana? Oh, Kanjeng Nabi lahir di Mak, diutusna ge di Mekah, terus hijrah ka Mad, wafatna ge di dikurebkeuna ge di. Jadi Kanjeng Nabi dikuburkeun di mana? Nu bedas. Ayo bisa antri Mang Satri nu bedas supaya indung urang tu mah urang nguping. Ayo. Kanjeng Nabi dikubur di sekali deui nu bedas. Kanjeng Nabi dikubur di Madinah. Ibu-ibu di mana, Bu? Astagfirullah. Hayang di Madinah. Jauh aku gotong mah. Tapi kan kajirnya Kyai sugan jadi doa kitu kan sepuhannya. Hayang di Madinah cenah. Sugan ge maot di Madinah. Lamun maot di dikubur di Madinah asa ribu amat ngaku gotongna. Mesti dibelahnya, ayo mau tadi dibak kuburan di dia baik jahara rese. Nabi Muhammad teh ustad manusia tak lain sih. Oh, Nabi Muhammad teh manusia, Bu. Ngencek dina syair dibejakeun Nabi Muhammad mah teu jiga manusia pada umumna. Nah syair dibejakeun Muhammadun basarun walaysa kal basari bal huwa yakutatun wa nasukal hajari. Muhammadun basarun, Nabi Muhammad teh manu walaysa kal basari, tapi Nabi Muhammad teu jiga manusia pada umumna. Bal huwa yakutatun, Nabi Muhammad mah seperti inteng yakut dina pada hese neanganana mahal hargana. Sementara urang termasuk abdi, urang mah seperti batu split. Apal batu split? Para ginaon ngecor dijual laku moal laku. Tah lamun laku engke beres muludan di jalan urang mulung hiji ewan aja ku urang jual ke pasar iderkeun. Splitna yeuh, split. Kira-kira aya nu meuli moal? Boro-boro aya nu meuli, aya nu nawar. Nu nyebut edan mah pasti tah. Ya budak eta si eta edan meureun cenah. Ngajualan split hiji. Tapi lamun aya beres muludan, balik ka imah masing-masing, urang mulung di jalan split hiji ewang ku urang dikumpulkeun ieu kabehan. Kira-kira dijual payu moal? Payu, oh berarti isarah ke urang kabehan bahwa urang bisa mulia, urang bisa berharga, urang bisa dihargai manakala urang ngahiji. Maka cek Allah pantas Allah ngadauki waqtasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, bersatulah dalam tali agama Allah, janganlah bercerai berai. Cek ulama kun kaliaden wala takun kal udunin, hirup teh kudu jiga ulah jiga celi tapi kudu jiga kedua panangan. Kun kaliaden hirup kudu jiga kedua panangan. Wala takun kal udunin ulah jiga celi. Eh kitu kumaha tadi panceli mah anu katuhu hayang silaturahmi hayang papangih jeung nu kenca. Nu katuhu lompat ka hareup, nu kencana lompat ka tukang. Nu kenca lompat ka hareup hayang papangih jeung nu katuhu na lompat ka tukang. Jadi ieu ulah boroning bisa ceplak bareng, ngobrol bareng, curhat bareng, papangih ge can pernah.
Celik ta. Geus lamun aya urang dieu punten. Batur mah waktuna ka masjid, waktuna ngaji, ngaji, waktuna kerja bakti, waktuna ngalayat kana musibah, ngalayat, waktuna kerja bakti gali kubur, waktuna kukumpulan, kukumpulan, manehna mah nongtorekeun maneh ngajedog bae, maka nu kitu ngaranna siceul. Aya ceuli di dieu. Mana ceuli? Oh iya. Eh padung nangtung. Heeh si ceuli. Urang mah kudu jiga pandangan, kumaha kitu pandangan, sok tingali pandangan, pandangan mah ya tangan nih, yang kanan gatal, yang kiri datang menggaruk, anu kiri gatal, anu katuhu datang ngagaroan, bener teh? Dua-duana atel siling garoan manehna mah. Tangan tuh. Jeung tangan mah tidak ada yang sombong, tidak ada yang rendah diri. Ketika nu katuhu kaharep cek nu kenca, oh aing bagian ka tukang. Nu kenca kaharep cek nu katuhu, aing bagian ka tukang. Eueuh bejana nu leumpang, leungeunna ka hareup, ka hareup kabeh. Katukang emang robot. Awah nu sombong, awah nu rendah diri, padahal nu enak-enak aya dibelah katuhu, bener teu? Narima duit sebelah kanan, makan tanda tangan, narima hadiah, terus ieu bagian naon? Nah, ieu mah nu kenca bagian tugasna bagian kobelisasi. Naon kobelisasi? Kobel-kobel. Tapi awah nu sombong, awah nu rendah diri, bahkan cek nu katuh kenca siasing sabar. Sanajan pagawean maneh berat, gawena dinu kotor-kotor, tenang kekeudeung aing menang duit gede ieu ti panitia ieu. Eh punten, dicek anu katuh ke aing ka pasar. Terus ke aing meuli jam anu bagus, engke maneh anu make. Tuh. Bener teu? Kenca siasing sabar, sanajan pagawean maneh dinu kotor-kotor, sanajan berat, tenang kekedeng deui maneh, aing ge menang duit gede itu kiai ya. Engke aing berangkat ke pasar, ke aing beli cincin anu bagus, engke maneh anu make. Tuh. Beureum guys, cincin. Ya Allah, hebat tuh tangan. Jadi kurang kalau dicontoh kudu kompak, kudu ngahiji, batur ngaji, ngaji. Ngaji, sok ngaji bu? Wajah ngaji kabeh ieu mah. Alhamdulillah. Bu, urang mah teu bisa ngaji jiga budak santri unggal poe saminggu sakali, bener teu? Teu bisa saminggu sakali atau dua minggu sakali. Teu bisa dua minggu sakali, tilu minggu sakali. Teu bisa tilu minggu sakali, sabulan sakali. Orang dia sabulan sakali ge teu bisa kana ngaji. Ajikan nu kitu mah tuman. Kasurupan ieu mah. Tapi insyaallah ieu mah rajin ngaji kabeh, alhamdulillah. Yang orang etama lamun orang terdaik ngaji ieu nu ngahalangan karena kasolehan orang. Jalma terdaik ngaji tetulu soleh solehahna. Makana cek Sayyidina Ali, laula khamsu khisalin la sarra nasu kulluhum solihin. Sabenerna lamun teu aya lima sifat goreng nempel dina diri manusia, niscaya manusia teh bakal saroleh kabeh. Jadi kasimpulanana aya lima sifat goreng nu sok ngahalangan karena kasolehan manusia. Bahas ulah bah. Bah bahas. Saya nanya ke Abah. Bahas bu. Bejakan. Kalau mau nginggung marah moal. Ewa moal. Ambek moal. Ambekan moal. Oh, bisa moal. Yuk orang bahas. Beres nuli mah beres orang pengajiannya. Pokoknya mengaji mah. Sana jangan pendek ya. Yang penting asup kabeh. Bener tak? Daripada panjang asup sapotong. Ayo nanti ya. Kesepuan. Ngaji ke semua, oh itu emang ngaji, ngaji pendek asup kabeh daripada panjang asup. Makanya tengetkan ku ibu-ibu yang ditanya menang naon kerpeting mulut dan bejakan aya lima sifat goreng nusok ngahalangan karena kasolehan manusia naon hiji-hijina ya Allah yang poho deh ya biasa sok itu pan baro tehnya bubar ya poho gitu. Hayu orang bahas hiji-hiji anu kahiji anu ngahalangan karena kasolehan manusia naon al-qona'atu ay ridho bil jahli nu kahiji ridho karena sifat bodoh nu aya dina diri na naon cenah ridho karena sifat bodoh nu aya dina diri na baheula mah urang eta kasepuan sok nguping kolot teh nyarios kieu nya kasep geulis geura ngaji sang bener sakola sang bener cenah nya cukup mabe jeung bapa nu bodoh mah cenah bari eta indung bapana teu daek ngilangkeun kabodohan anak teh.
Atawa zaman kiwari mah eueuh nu ngomong kitu eueuh ngan kalakuan urang sok nunjukkeun bahwa urang rido karena sifat bodoh nu aya dina diri urang. Mana buktina? Tuh di masjid, tuh di majelis taklim, tuh di musola, unggal minggu gogorowokan ngajak ngaji. Ikhwan-ikhwan sekalian, hari ini pengajian, janganlah kita lupakan, sebab itu kewajiban. Imah panbah lain ditehangkeun, kalah ngagorobok deui ti imahna. Gerabae, rek ngaji mah gerabae. Ya kuring mah arek gawe, ngalajukut parambe. Enak, hahaha. Telah dibayar, balas panti mana? Ya Allah diteangkun. Haju ayo ditanya, teh kunaan teu ngaji budak, aing mah ngaji sok tunduh cenah. Bener tak? Lamun ngaji sok tunduh teu nanaon ti mana sabeulah mawa termos, sabeulah mawa kopi, ngopi di pangajian. Nu penting daek ngaji. Ngaji, usad ngeus ngopi ge tunduh keneh bae. Lamun ngeus ngopi tunduh keneh bae, kopina ulah diseduh, cokot kopina purulukeun kana panon. Piraku tunduh keneh bae. Geus ngaropi can ieu. Bah, geus ngaropi, Bah. Can. Eueuh. Eueuh kasih pu. Aya naon ieu? Peketua DKM par eueuh. Aduh, ieu peketua DKM. Teu karunya cen ka abdi. Cai putih kabeh anggap dukun sembur ieu berarti. Dengan hati pedih serta tubuh letih, segala derita ku bawa berlari. Tanpa ku mengerti apa salah diri, mengapa di meja tidak ada. Itu ada kami ibu. Ya Allah ya Rabbi na ya kari. Terus bu, terus. Jadi ngaji. Ngen awas ulah ke anak doang nitah ngaji. Induna ge kudu daek ngaji. Bapana ngaji. Ulah ieu mah ka anak mah kenceng ngaji dia acung. Geus popolotot be halus-alusna mah nitah ka anak ngaji ngen aya hanjakal ari ka anak nitah ngaji indungna kalah nonton. Ka anak manitah ngaji indungna menonton TV, bapana kalah ka ngopi nyang hareupan kulub hui. Teu cara nonton nu goyang jauh-jauh ge diteang, masjid musolah coreng cang limaan ge rejeung tihang. Limaan jeung tihang, Bah, jadi tihangna opat. Berarti nu ka masjid sabaraha? Ieu sabaraha? 8. Berarti salapan gere jeung tihang. Salapan jeung tihang. Ya tihangna salapan cenah. Berarti nu ka masjid sabaraha? Oh, hiji eta ge aki-aki. Pan aki-aki ge jelema rasa sieun mah aya bener teu. Eta aki-aki panita kiai kadang-kadang subuh-subuh ngeureuyeuh ka masjid bari jeung ngarendeng bae jahawa ku sieun. Kamari di masjid anu disolatkeun. Mana subuh-subuh hujan ngaririncik ngeureuyeuh ti mana aing padahal mageung. Mana di masjid kamari aya anu disolatkeun. Mana hujan ngaririncikeun aing padahal mah. Geun mun aing rek balik deui ka imah hiji ka incu aing cek aki-aki ngeureuyeuh teh aki-aki ka masjid. Barang datang ka masjid muka panto masjid langsung nyalakeun lampu. Geus nyalakeun lampu nempo jam aki-aki barang nempo jam sedang. Naon bae nu sedang? Nu jelas aki-aki beres ngomong sedang langsung kana mik-mik dihirupan kolotrak mik dihirupan. Geus dihirupan eta mik dipantek heula manehna mah. Ah iya. Aya cenah ya aya Bah orang dicekelan ku Abah. Langsung uluk salam ta aki-aki geus uluk salam sasalawatan ta aki-aki. Rabbana ya Rabbana. Salawatan masa eutik. Batukna 15 menit.
ngan aya hadena aki-akina nyadar diri ti imahna bakal cai atuh memes salawatan di takyai aki-aki diukula manehna barang geus diuk teh eta aki-aki nginum heula manehna. Geus nginum aki-aki hudang deui manehna. Langsung sosolawatan deui. Meunang satengah jam sosolawatan ngalieuk ka tukang sugan aya jamaah hiji mah. Barang ditembok ka tukang. Bangsat, ieu jalma mah lalodar mah. Mana aing keung di masjid sorangan bejabah kamari aya nu disolatkeun mana di luar masjid hujan ngaririncik. Ija lemah kamaran nak cek aki-aki der aki-aki adan beres adan langsung komat ngeliat deh kat tukang tempo deh para raih jika naja lemah tenyaho aing keung sorangan baik di masjid keun aing sholat sorangan kejadi aing jadi bahila aing sholat sorangan baik dia anggih aing sholat cek aki-aki mamarahan sorangan baik di masjid. Eta mik eta dipaehan-paehan acan kiai goprak bae diingkeun di pangimaman. Manehna langsung salat sorangan bae mik eta dipaehan goprak diingkeun di pangimaman maneh langsung takbiratul ihram. Memeh takbiratul ihram ngaliek deui ka tukang. Uzalli fardhu zubhi raqataini mustaqbilal qiblat. Ada Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh kumaha teu ngagudur. Aki-aki wanci subuh hujan ngaririncik dibarengan jeung ngerasa sieun ya kamari di masjidna aya disolatkeun. Babacaan ge ngagudur. Kunaon pas maca waladzallin ieu aki-aki ceuk aki-aki waladzallin. Reang di tukang amin. Amin. Gebeg aki-aki ruas. He atuh ulah boro aki-aki urang ge nu ngora pasti ruas. Eta aki-aki langsung mikir Bang Rajai. Pan aing shalawatan sorangan bae, aing azan sorangan bae, aing komat sorangan bae. Pan memeh takbiratul ihram aing ngali ka tukang jauh jazah. Kunaon aing walau tolin aya nu amin bae geus kieu mah boa-boa. Boa-boa, ieu mah boa-boa. Eta aki-aki lain geura maca surat kalah ka boa-boa, boa-boa. Akhirna marek maca surat panjang ge pohoan hawaning guseun, maca surat pendek teu anggeus. Inna atuh ngeun saina-ina. Langsung ruku eta ge rukuna belok kanan. Allah. Nempo ka tukang. Pas nempo ka tukang di tukangna eueuh sasah atuh aki-aki tambah ngagibrig bae. Beuh, ieu mah boa-boa. Boa-boa, ieu mah boa-boa. Lain geura subhana rabbiyal azim kalah ka boa-boa. Atuh aki-aki langsung hudang. Syami Allah. Can kaburu pajeg tuur kaburu leuleus. Atuh ngajoprak di pangimaman bari gogorowokan, "Tolong! Tolong!" Tolong mana mik tadi pancan dipaehan atau awong-awongan karena tua tulung-tulungan akhirnya salembur hudang kabeh ngaleut ka masjid panghelana pamuda malum kei cangker keneh pamuda mapan begitu ka masjid aki-aki keur ngajoprak cek pamuda bah kunaon bah cek aki-aki goblok dia care kanan ya Allah ya Rabbana ya Karim tuh cakai deh ngaji ngaji bah ibu ngaji mah teu aya ibadah jika ngaji ngaji mah hebat luar biasa naon hebatna manin taqala liya ta'allama ilman ghufirallahu qabla ayyaktua sing saha jalma ngalangkahkeun dua dampal sampean menuju tempat pangajian memeh ngalengkah diampura dosa ku Gusti Allah alhamdulillah sing saha jalma ngagampangkeun langkahna menuju tempat pangajian bakal digampangkeun jalan menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah amin ya robbal. Julusu kasaatan fi majlisil ilmi la tamusu qalaman wala taktubu harfan khairun laka min iski alfi raqabatin. Calikna anjeun di tempat pangajian sajam tong lila-lila leuwih bagus tibatan ngamerdekakeun 1000 hamba sahaya. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Makana nu ngaji mah nu ngaji punten kasepuhan langkahna jadi ibadah kepatna jadi ibadah calikna jadi
nundutan jeung saha kaya beung tadi dilan GS bae komodi dalilan keret ya Allah makanya insyaallah kemang paku kemang kopi kemang mayang aya kan lamun ngaku cinta ka Gusti cinta ka Nabi lobakeun hadir pangajian insya Allah anu kadua wal hirsu ala dunya sarakah kana urusan dunya ieu nu ngahalangan kana kasolehan manusia naon cen sarakah kana urusan turun isuk datang sore ngabelaan dunia lain teu meunang neangan dunia ja urang keur hirup di alam dunia bener teu ngan maksudna ikmali dunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa'mali akhiratika ka'annaka tamutu godan cari dunyamu seolah-olah kau akan hidup selamanya ngan ulah poho cari akhiratmu seolah-olah kau akan mati besok supaya fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah waktu nak nyangan duit nyangan waktu nak sholat sol waktu nak ngaji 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 ngan kadang-kadang orang mapan lain terlena terbuai terpesona ku Yamaha Honda Innova jeung sajabana nu boga terlena ku bogana nu teu boga terlena ku teu bogana poho bahwa orang teh bakal naik kendaraan pang serem-seremna di alam dunia naon tah heuh pasaran serem kitu pasaran serem serem mang santri eta pasaran saking serem-seremna pasaran tuh aya hiji geuna kumpul di daek diasupkeun kana pasaran bener teh bisa terpercaya hayu urang newak nini-nini hiji bae kurang asup ke kiai ngamuk tadi ini aing budak can pae cenah jeung anu paling serem setiap anu asup kana pasaran teu ka beja balik deui ka imahna teu ka beja balik deui langsung digot dibawa ka kubur diasupkeun ka jero li liang naon heeh liang kubur liang la makana hirup kudu ingat kana liang tah punten geus kurang hirup kudu inget kana sebab hirup urang mah teu jauh tina sok pikiran hakikat kabeh diciptakeun ku Gusti Allah tapi syariat kabeh kaluar tina bener teu turun isuk datang sore ngabelaan tuh geus kitu urang maot diasupkeun ka jero jadi hirup urang teh dari liang untuk liang menuju hidup liang lajuna mah penting ge urang menang-menang astagfirullah aduh jadi gak caprak ya Allah ya Rabbana ya Kari ting bari hahahe tenang kayaknya tenang kesepuan punten ya kesepuan soalnya lah menteri wakil sok narunutan bahkan ayat keterangan cok ilmu kedokteran ya jadi untuk mengeluarkan hormon dopamin itu dengan cara diantaranya dengan cara tertawa nah hormon dopamin hormon kebahagiaan ibahas deh mulai hormon dopamin lupa amat bahasin bisa-bisa bersambung hormon dopamin itu hormon kebahagiaan di mana ayana di antara peraduan dua halis naik seetika luhur lamun na india mah aya titikan teh sok tarang na teh nya awewe na eta bindi ngaranna lamun dibor eta aya kelenjar namina kelenjar pituteri di jero kelenjar pituteri aya hormon ngaranna hormon dopamin teh naon hormon kebahagiaan jadi lamun urang hayang bahagia hayang happy hayang senang kaluarkeun hormon dopamina dengan cara apa nu kahiji lobakeun seuri makanan yang babaturan anu piseurieun bisa diajak seuri ulah ieu manehan babaturan mun ka ngeluh bae ceung ngeluh geus mah urang di imah minyak beak gas beak duit beak gajihan dilakene ulin ka babaturan ngeluh bae atuh urangna ge butak eueuh pencerahan ngan ulah loba teuing seurina bisi disangka nu edan sedang-sedang bae seuri naon deui senyum naon cenah kudu loba senyum mun ulah loba teuing deui ieu mah tiang listrik diajak senyum nu edan deui tah mah senyum ngan senyumna cenah bibir ujung bibir sebelah kanan jeung ujung bibir sebelah kiri kudu rata ulah menyon ieu mah aya senyum senyumna mah ngan menyon bahkan ditambahan deui ku ngomong engge nyaho nangiridit eh atuh sabodo teuing batur nangiridit teteh anu riweuh ilmuan tuan mayaran moal bener teu talamun aya jalma anu sok senyumna miring eta nu kaluar lain hormon dopamin tapi hormon noradrenalin. Naon deui ieu? Eta mah hormon kecemasan, hormon cemas. Di mana ayana lamun teu nabeuteungna cangkeng. Makana jalma anu sok senyumna miring mah lamun teu nyeri beuteung nyeri cangkeng tah si eta. Ulah manyong bae.
Iya mau dibere duit ku salaki 100 ribu monyong, 200 ribu monyong, dibere 1 juta monyong keneh baik ya. Ataupun salaki na riut bareng, curhat ke kababaturana. Aing riut di imah pamajikan monyong baik. Cek babaturana tuh dia matanya ada riut. Orang pamajikan dia mangus monyong tiba heula na geus. Heeh, makana senyum. Nandai olahraga. Biasakeun olahraga. Naon yang tidak kalah penting? Ngaji Quran. Lamun hayang senang, hayang happy ngaji Quran. Kemang paku, kemang kopi, kemang mayang, aya kalamoku cinta ka Gusti, lobakeun maca Al-Qur'an insya. Haju naon deui ngahaleuang. Ngahaleuang. Jadi boleh dilarang teh ibu lamun keur masak ngahaleuang kitu manehna. Nu penting ngahaleuangna nu manfaat. Maca selawat misalkeun ya. Hayu urang ngahaleuang babarengan yuk. Punten kasepuhannya yuk. Itu ngahibur ibu-ibu ame semangat gitu. Yuk ngahaleuangna maca selawat ngan make ral heula. Ralna lamun abdi hehehehe ibu-ibu hahaha. Siap Bu? Ya coba memeh diterusin. Cekap dikit. Hei, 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 ibu-ibu. Ah, apa? Lulusan TKB juga nih. Ayo siap Bu. Hei, kalah cengar-cengi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidin wa maulana Madin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkilahi. Blekuk-blekuk gitu ya. Asa sih cepot. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Tak jadi ngahaleang tapi nu manfaat mun bisa maca selawat insya. Maka sabaraha ayeuna? Nu katilu. Nu katilu naon? Wasuhu bil fadli qoret. Ieu qoret ngahalangan kana kasolehan manusia. Hei budak eta si eta, daekan ka masjid nama, daekan ka majelis taklim nama, daekan kerja bakti nama, ngeun hanjakal qoret. Tuh, hanjakal. Nu qoret mah jauh jeung Allah, jauh jeung manusia, jauh jeung surga, deukeut jeung neraka. Nauzubillah min. Eta ku urang India ge sok disinggungan nu qoret mah. Tara mere, tara mere. Cap jahe mere gehese. Pan pinter lagu India segala. Saya salah satu penggemar India, anjay. Punten kasubuhan. Punten bisa. Eta teh. Urang India mah hebat manehna mah awet kolot. Nyanyi bae pan arek gelut nyanyi manehna mah. Nya, asa nyanyi. Kabogo eueuh nyanyi manehna mah. Eta inget teh pan si Rahul jeung si Anjeli, anjay. Eta si Rahul jeung si Anjeli kawin. Suami istri, salakina si Rahul, pamajikanna saha? Oh, si Anjeli eta si Rahul ka kebon ngaladang deur. Ai si Anjelina mah di dapur bae ngumah piring. Beres ngaladang deur teh balik si Rahul ka imahna. Eta hareupeun panto lain mah assalamualaikum kalah nyanyi si eta mah. Mageur pamajikan. On saiba. On saiba. On saiba. On saiba. Mere dil mein tumse ye batayenge ka kitna pyar hai humin. Atau keluar langsung si Anjeli tijero ke rumah piring di disuatkan eta piringna langsung keluar muka panto pas muka panto salaki keur ngajegir wae hareng nu tadi osae bata salaki nang ngajegir bari mama wadang dangdur atuh si Anjeli mung eleh bari nyokot dangdur kese kete pohaten kese jae tanah kese rihi oh saiba
bari nyokot dangdur, cokot dangdurna dibawa ka dapur ku si Anjeli. Eh nutur kina salakina si Rahul ti tukang, bari cek si Rahul. Kabigusi kabigem na jodahong gehem, kabigusi kabigem. Eta si Anjeli bari ngingkeun dangdur teh. Kopi eueuh kiai susu jahe eueuh. Haji nama. Geus lah. Lanjut anu kasabaraha. Nu kaopat waria fil amal anu ngahalangan kana kasolehan. Manusia teh ria dalam beramal. Beramalna hayang ka pajah bae, hayang ka alam bae, nyumbang ka masjid kudu diumumkeun bae. Teu diumumkeun pindah masjid si eta mah. Allahu Akbar. Berarti teu ikhlas. Ngan memang ilam urang cacahan ikhlas gara rati babari ge ngomong kena doang ngomong kena mah babari ikh nu hese ge ngamalkeun nu hese ge ngamalkeun nu hese ge ngamalkeun ieu urang lain cacahanana ieu keur cacahan ikhlas jadi sina jeung sinana mah ulah dibabawa wayahna ulah cengar-cengir jadi ieu urang nu hese ge ngamalkeun ikhlas. Ye sinana dibabawa batur teu boga dosa. Sebab cenah ikhlas mah aya keterangan alladzi yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayiatihi. Ngaran ikhlas teh nyumputkeun kabagusan jiga urang nyumputkeun kagorengan. Kaharti teu ngomong kitu. Kaharti nyumputkeun kabagusan jiga nyumputkeun kagorengan. Contohan ulah jeung ibu-ibu mah kudu dicontohan bae tas puan punten ketua DKM contohan saurna ieu can contohna ki urang keur kumpul bae kieu tiba-tiba nyos anu bau-bau aya ngahah teh can-can acan aya anu bau-bau bau naon kira-kira hah hah lamun hitut aya sawarana ieu mah sawarana eueuh biasa sok nah pejus sahabin hong ngomong pejus cek ya ini pejus bener sih kaharti pengaruh ya ini apalan gitu ya memang kahartina pejus sebab ayah sawara bauna meledak biasana kanunga ngambun lagi henek kajupan riweh kabehan masih nikin bau ya dia majusnya itu aja macam dia moron yang gitu abah merentang ngos kolot ngos dol jubur yang gitu budak riweh kabehan masih nikin bau pejus. Untung di dia ayah Pak RT. Eta Pak RT naik ka dia ke panggung, Pak Ustaz cenah punten ayeuna Pak RT nambut mic ai kitu ayeuna mah ibu-ibu riweuh tuh. Kunaon kitu Pak RT eta riweuh? Masih dikeun pejus. Terus Pak RT rek naon ieu? Atuh ditenangkeun supaya tenang ibu-ibu oh, mangga Pak RT langsung Pak RT ambil kendali. Nginjem mic. Terus nginjem mic langsung uluk salam cek Pak RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah wa yahna ulah riweuh. Karena ia orang pengawasan geus penting supaya tereanggeusan harap tenang supaya naon anu dicaritakeun naon anu diriwayatkeun bisa diserap ku urang diamalkeun dina kahirupan urang sapopoe cek Pak RT gagah ya Pak RT luar biasa urusan bau pejus tiga kia geus ulah kudu diriweuh-riweuh sebab menurut pengalaman saya semenjak saya pertama kali dilantik menjadi RT sampai dengan saat ini biasana bau pejus kia mah iya pejus RW ieu mah cek RT depan Pak RW ngagorok hetek dia kira-kira aing boro-boro majus ngamogeh henteu pertanyaanana naon salah kitu ieu nu hadir masinikeun bau pejus atuh henteu teu salah karena memang kaharti ku akal urang setiap bau pejus pasti aya pejusna bener teu setiap aya pejusna pasti aya nu majusna ngan nu majusna mah teu loba omong teh si eta uluham elehem bae bari ngusapan dada padahal mah aing tak budak eta si eta ngaku mah henteu
pertanyaan anak kunaon tanu maju setengah ku hayang isi nuka hiji is nuka dua si sieun pada nyarekana nuka tilu kunaon ieu nu maju setengah ku eta saking ku ikhlas ikhlasna sodakoh pejus ulah boroning pejus batur pejus maneh nage tadi aku jadi horengan ikhlas teh jiga nu maju setengah ku laju nama menang-menang aduh jadi gak kacauan okay. terakhir nu terakhir anu ngahalangan karena kesolehan manusianan wal ijabu birro'i sombong dengan pemikiran anak sombong dengan ilmu anak oh budak iya di dia lamun Allah aing Allah atuh bahwa abah patuh Allah bila kok abah ayah dua di dia ayah di dia tuh ayah asa pang aing nabai nulak cangkeng nabai dina bohong edas ya goreng patut ya nulak cangkeng jeng di dia atau itu malah nulak cangkeng nulak bohong ngarana bagian belumpang ayah kaleng ditajong kayak cubret kita mah teh kotok diloncat. Cep barudak alah tah, gagah ongkok na teh kotok sieun. Balik deui mah na dilejek teh kotok. Cepan cilaka ku kitu. Ai sombong. Aja pan nginum kopi ditiupan, dilalagakeun ku barudak apongan. Alah bah, gawara ongkok minum kopi ge ditiupan. Oh gelok kok badut ti minum sabale. Nya panas arah tina termos. Atuh cimataan pan. Cek budak lah, bah jawara oh kopi kopi gecerik. Eh budak, aing mah cerik lain ku kopi. Aing mah inget ka incu, cek aing. Kulege. Oh, aing ngomong pan, Rahul teh apa? Oi, budak eta di Jakarta baheula cepak ku abah. Tanjung Priok cepak. Bau. Naon deui di Jakarta nu teh cepak? Cepak ku abah, eta baheula abah. Pernah gelut dah. Di hurup 20-an. Haju cek barudak haju bah, kumaha eta ujung-ujungna? Atuh tanya hotel jeung abah ujung-ujung dari rumah sakit bae cenah. Atuh eleh abah. Ayo ngomong berakul awas nabi mah boga sifat tawad henteu som makana cek janji wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wattawadu kangjeng nabi mah banget boga sifat isin hayu urang sok isinkeun banget boga sifat tawadu rendah hati henteu som maka cek kanjeng nabi mantawa doa lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah lamun tawadu ka diangkat derajat urang ku Gusti Allah lamun sombong dibebaskeun derajat urang ku Gusti Allah naudzubillah min dalik makan awas nu sombong di akhirat diancam ku neraka Allah Subhanahu wa taala di dunia ge nu sombong masuk cilaka tadi teh mang santri aya bejana jol mah cangkung badag kumis paplang sangadula lamun leupang ngake ga merehna lamun ngomong sahau kadua kaplok awakna ge pinuh ku tato kembang kenanga kembang melati toke tak tak ipin upin Hello Kitty pokoknya makin bingung kan kita lama ngomong sahau kadua gaplok tapi itu hal kebeneran nasibnya bagus okay. Pak Ketua DKM nasibnya bagus nah bagusnya bisa jarah ke Tanah Suci Mekah Madinah alhamdulillah melaksanakan ibadah haji jeung umroh beres ngelaksanakan ibadah haji jeung umroh balik ke iman nah ngeunteu langsung ka imahna karena kapalna eueuh nu eureun di imah masing-masing. Eta di bandara Jeddah langsung dianterkeun ka Soekarno Hatta. Datang ka Soekarno Hatta kita langsung ka imahna dianterkeun ku pamarentah masing-masing ka pendopo masing-masing di kabupaten masing-masing karena di papak ku tatangga baraya jeung sajabana Teh Tuti, Teh Kokom, Teh Sarna ka ditu. Eh aya kitu. Saha nu aya? Kokom. Punten Teh Kokom. Aya Teh Kokom. Mudah-mudahan Teh Kokom panjang umur berkah milik rezekina eta Teh Kokom ge milu ka ditu mah pag hajian karak balik timak barang datang ka ditu di jalan kene diwanti-wanti ku Pak RT budak kadenya si eta mah pan sombong baheulana tapi mudah-mudahan balik timak Mekah mah cager sombongna amin cek jamaah barang datang ka ditu ka bisa salaman kabihan ka haji anyar teh ya. Batur mararepeh bae dia sarieun ya baheula si eta mah sahau ka dua gaplok ngomongna sombong ka bina-bina rarepeh unu wani nanya eta Teh Kokom anu wani sorangan cek Teh Kokom ka haji ai di Mekah usim naon sih cek Teh Kokom eh kok Teh Kokom dicarekan he Kokom teu kira-kira aing karek datang ka dieu hajuna nyabe engke rek nanya mah di imah atuh Teh Kokom ngagibrig langsung cek Pak RT oh budak teu leungit sombong na cenah hayu anterkeun ka imahna anterkeun ka imahna bar datang ka imahna eta haji anyar geuk dina korsi jamareun cangkeul nangtung bae di bandara
Geus diukna korsi eta teh kokom teu kaowah hayang geura nanya. Tah ka haji jahina mah ka haji geus aya di imah di bumi geus diuk dina korsi eta di Mekah usim naon sih? Heh kokom, ku teu kira-kira aing karak diuk atuh aing nginum heula cok haji anyar teh eta haji anyar nginum heula. Nah, kokom. Aing geus nginum ya. Teuing cai putih, hangap bae geus sembur. Hayo anak nanya naon? Lain eta ka haji, cek cek kokom teh, teh kokom. Eta di Mekah usim naon sih? Alah, kokom. Di tadi usim naon, atuh usim korma. Di Mekah mah usim korma, pirak usim genyer dia mah. Atuh ruas cek kokom, oh, budak. Cek Pak RT, teuleungit sombongna. Jelema kieu mah budak, ulah ditanyaan. Alah pake gerebeh irungna cek. Di mimitian tak aku Pak RT, cek Pak RT, ih ka haji. Pangres ka haji mah ya balik di Mekah ngakasepan bae. Eta kerdung ke manehna hudak. Haji eta ngomong haji bari kieu haji atuh kabeh nurutan nurutan si kokom ge nurutan cek teh kokom ge ka haji mah sakuteu geu teh make sorban beda ti batur haji tuluy nu nanya ka haji mah pangasa batur mah balik teh mah kasok batuk segala macam anu gering bae ka haji mah panas seger bae haji jadi manehna mah saeutik-saeutik haji bari kieu teh haji saeutik-saeutik haji eta kiai menang dua poe lah balik ti Mekah manehna hayang nginum cai daugan barang datang tadi ka imah pan cai daugan eueuh nya tinu kiai nya barang nempo deui di masjid eueuh deui haju di dieu ja eueuh pan eueuh bae akhirna kulantaran eueuh eta daugan di imahna eta haji anyar teh berangkat ka kebon jaka beneran boga kebon alhamdulillah. Buka kebon manehna aya beureung sahektar mah ngan aya tangkal kalapa ngan hiji eta ge pinggir jurang ka dituna jurang eta tangkal kalapa teu antap parah deui taek ku haji anyar jeung boga manehna ieu buahna leubeut daugana loba naek manehna heuh ti handapna mah ka dieu make taraje tapi ka dituna mah pan eueuh taraje ya make calana sontok make kopiah haji make kaos ieu teh Doraemon teh tah ge anu asa letingan teh ya baheula mah abdi eta nganu kitu harares eta sampai ke pasar raungnya orang neangan akhirnya ngebadek di rangkasnya abang su naik mana yang naik taraja langsung ke luhur barang datang ke luhur kalapa saeutik deui ya keledahan kalapa tinggal kerowok salamat sabener nama kabeneran teh kokom lewat jeung babaturana mantas pangajian ti majelis taklim batur mararepeh bete kokom makalah ngagorowok batur karek rekie doang ya keledahan kalapa teh kokom ngagorowok hei kaji kaji mah eta naik kalapa na gagah amat jika bajing luncat bae eta cek main di luhur kalapa haji hei di luhur kalapa ngomong haji bari kieu kumaha kira-kira nasibna heueuh ragag ragag ladeuy lain ka dieu ka handap kalapa kalah ka jurang brus ka jurang atuh teh kokom ting koceak jeung babaturanna hei ieu haji anyar budak ragag ngadenge ti kokom ting koceak datang Pak RT jeung rombongan kokom saha nu ragag haji anyar Pak RT mana tuh di handap ditempo ngajoprak bae di handap ce Pak RT ye hirup kene hirup hei gagah amat haji mah haji Allah tereh pae ku ku sombong ya Allah ya Rabbana ya Karim ji ieu aya taraje na tanggal kalapa ye urut haji nya ho teh ku kami diulurkeun ka dinya nya ki haji tinggal naik ka dieu lewat taraje teh aing kumaha naikna suku aing potong lengan aing potong haju kami kumaha nganulunganan apa haji jangan bae tali nu gede nu panjang kalau mau menang ulurkan ka dia kekuang digegel ta tali bener alhamdulillah menang talinya gede nya pan alhamdulillah ya ji menang ya soknya diulurkan ke hanap barang datang ke hanap bener digegel atau ku haji aja gua gak tambangna digegel dinaon digegel hedak tarik cek PRT bismillah bismillahirrahmanirrahim kok gak bener itu sesuai jeung kasombongan anak maluhura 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 saeutik deui tinggal celek salamat sabenerna mah tinggal sacelek doang ke kasepuhan tinggal celek salam ieu penyakitna teh kokom he atuh batur mararepeh bae teh kokom bakal kaceletuk bae he ka haji mah he huntuna kuat amat cenah atuh cek manehna haji kumaha nasibna ragang deui kadua kalian mah paeh eta haji gara-gara naon ayo gara-gara kokom
gara-gara som geus eta penyakit galreng kitu. Ridho karena sifat bodoh, sarakah karena urusan dunia, koret ria dalam beramal sombong. Lamun ayah dina diri urang, yuk urang piceuna. Lamun awe jauhan, mudah-mudahan urang kabeh jadi jalma anu soleh tur solehah. Kali itu udah ngagaduan putra putri anu soleh tur soleh. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Kembang paku, kembang kopi, kembang mayang. Na ayah karena menaku cinta kagusi lobakan baca Al Quran insya. Kembang paku, kembang kopi, kembang mayang. Na ayah karena menaku cinta karena bilobakan salawatan insya. Kemang paku, kemang kopi, kemang mayang, na ayak kalam aku cinta, kagusti cinta karena bilobakan hadir pengajian. Terakhir kemang paku, kemang kopi, kemang mayang, na ayak kan, lamun aku cinta kakiai bakakak nagera kardusa. Rek balik. Doa anak ya, abdi beres di dia, ibu-ibu bareng ditraskin ke Serang, mudah-mudahan lancar, selamat, amin. Tapi eta ge mun aya nu ngondang na. Ya mau balik bae ka imah. Demikian yang bisa disampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamith thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.